Kieu, Mang Oto. Abi teh gaduh tatarucingan. Sing saha anu bisa ngajawab pasti diberi hadiah. Lamun teu bisa ngajawab wayahna Hadiah naon? Siksaan. Siksaan, Hadiah ya, tapi naon? Lain siksaan neraka. Lain, lain siksaan neraka gitu. Siap. Siap. Pokoknya mah dihukum ya, pokoknya hukuman. Hukuman nanti bisa Anu teu bisa ngajawab. Ngajawab. Hukuman. Oke, nah gampang. Gampang gitu nya. Gampang. Oh, Naon bedana pribados jeung sim kuring? Urang bisa. Sok. Bisa. Naon bisa teh? Pribados mah tah di dieu ti luhur sausap rambut, ti handap sausap dampa. Bener. Ari keur sim kuring naon? Monyet. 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 Eleh aja. Teu bisa ngajawab tah. Hiji tah. Poin hiji. Oh, hiji. Oh, Minus hiji. Ieu 0. Kena atuh. Ieu plus 50 berarti. Ya. Kena hukuman atuh nu kieu. Hiji Oh, kayak lamun hiji. Misalkan nu panglobana salah nya wayahna, nu panglobana menang hadiah. Ah. Kadang Nah, hadiahna ayeuna. ulah puluh nya. Siap moal. Nah, ayeuna Mang Oto nu kadua. Anu kadua. Nu kadua, buah naon ayeuna anu bisa kadahar kabeh jeung cangkang-cangkangna? Buah naon bisa kadahar kabeh Jeung cangkangna. Jeung cangkangna. Anu teu bisa Naon, ngajawab dihukum kan kayak itu tuh. Duh, urang mah Naon? kudu bisa. Kudu bisa Naon? da urang bakal menang. Ya sarua Terus menang tuh. poin urang hiji, Urang oh, jadinya minus hiji. Ulah tepi ka disiksa ya di alam kubur. Ah, urang apa? Naon? Buah naon? Kadu. Ah, bisa kadahar kabeh kadu mah. Heeh, bener kaduna mah. Ngan naon eta anu kadahar wungkul? Dagingna geus puguh nya, wangi kadu. Aduh, legit empuk. Ah, Aya dagingan gitu. Dagingna tuh. Terus Tah, terus sikina kan dikulub. Sikina nah, di bisa kalau sikina kan. Tah, Ngeunah teh. Diseupan ngeunah pulen. Oh, can ngasaan urang. Kan kadahar kabeh. Kadahar kabeh. Tuluy naon hiji deui? Cangkangna. Aing meunang. Geus salah deui. Ayo, iya, hayu. Ah, bagian hukuman. Komo atuh. Nah, panangan ka dieu ke. Kate ayo mah. Wah, ayo wah. Silakan teh ayo aduh. Siap. Wah, ayo wah. Kuduaan wah. Buru wah. Buru ieu geus siap wah. Urang sunatan we. Wah, buru wah. Narima hukuman ieu. Sunatan. Naon ieu? Iya, Sunatan. hukumanna. Tah. Tah. Alah, siap. Ampun. Ampun. Kumaha ieu? Kumaha ieu? Murah ganteng murah. Ah, gehel.